Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta Pipi Fitriani di kelas 10 IPA 7. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Bulan Masih Nu Baheula Sareng Tanah Sunda. Bulan masih nu baheula sajak Rijal Sabda. Karasa ayeuna mahyan lalampahan teh geus natrat. Kajeung di pengkolan bulan beungras keneh nyaangan lengkah gejed urang nu ngandelkeun gandeng basajan yan bulan masih nu baheula. Najan cahyana dicangkalak katunaan wirahmana angger marengan rengkak urang nu estu rimbil ku hareupan nu can kalakonan. Tanah Sunda karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan paul lautan, hejo paul langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang. Tanah lembok matak betah. Angin nyiot nyuman tarang, masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cameluk. Kuring nu numpang, kuring rek datang, neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil, ngincer dada, kuring geus nyaksian getih geus ngabayabah. Kuring geus nyaksian panon carelong tanggah, maranehna nu mika cinta lemah cai. Ngalungsar teu walakaya, kuring geus nyaksian Rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki ngeunah. Maranehna nu ngabela tanah karuhunna diparaksa kudu aringkah. Langit hibar lembur musnah, walungan banjir ku getih, sawah ruhai huma burahay, angin ngahiuk perahan fitnah. Hejo pagunungan paul lautan, taya kamarasap ngan katugeunahan. Hejo pagunungan paul lautan, taya katentreman ngan ancaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.